titik. Bismillahirrahmanirrahim. Ieu pasal bade nyaritakeun pirang-pirang perkara anu ngabatalkeun kana salat. Walladzi yubtilu as-salata ahada asyara syai'an. Perkara anu ngabatalkeun kana salat aya 11 perkarana. Tah ieu teh ngitung-ngitung kana ikhtisar mah. Kana ikhtisar teh ringkesan sabab henteu sadayana perkara ngabatalkeun aya dina jero bilangan anu ieu. Ngan aya dina penjelasanana. Jadi lamun rek salah tafsir wah bakal loba pisan perkara ngabatalkeun kana salat teh. Mana cenah tina anu 11 teh nu kahiji al kalamul hamdu. Ucapan ya ngomong ngucap anu ngahaja anu di mana eta ucapanana teh pantes pikeun ngakhitoban bangsa manusia. Nah anu dimaksud ku kalam dina perkara nu matak ngabatalkeun kana salat mah nyaeta wal muradu bihi anutku walau biharfaini. Anu dimaksud ku kecap kalam nyaeta nutku ngucap sok sanajan kalawan dua huruf wa illam yufham sok sanajan teu dipaham eta dua huruf teh A B ya da aya makna teu bisa dipaham eta dua huruf teh. Nah intina ngaluarkeun dua huruf mah itu mata ngabatalkeun kana salat sok sanajan teu mere paham. Au harfin mubhimin atawa kalawan sahuruf anu mere paham seperti contoh mun bahasa Arabna ki bedanya gitu ki ni eta teh sahuruf kan aya makna nyaeta fi'il amar dan tina masdar wiqayah jeung masdar tina ono teh wa'i nya i. Ngan berbeda jeung huruf sahuruf anu henteu mere paham. Nah eta mah teu jelas. Henteu matak ngabatalkeun kana salat. A tuh nya. Nah, ngan ngucapkeun satu huruf anu henteu mere paham eta teh selama manehanana henteu ngamaksud kana rek ngadatangkeun kana kalam ngabatalkeun. Tadi nama rek nyebut aduh gitu. Nya a gitu. Tadi mah rek nyebutkeun aduh. Jadi dina tujuan urang teh aya tujuan rek nyebutkeun aduh. Ngan disebutkeun a eta teh geus batal kitu teh naha? Sabab satadina urang teh ngabogaan tujuan rek ngucapkeun aduh. Nah, satuna welahnya teman contoh. Naha cenah li'annahu nawa al-mubtila wa syar'a fihi sabab eta si jalma niat karena ucapan ngabatalkeun bari jeung mana tumandang kana eta perkara ya itu mah. Nah kumaha cenah lamun teh ama eta si jalma nadar dina jero salat diucapkeun mah ya lillahi alayya sholatun aw saumun. Lillahi eta tetep hak ka Allah. Alayya wajib ka kaula salat, ngalaksanakeun salat. Padahal berarti dina jero salat. Atau orang keur dina salat lillahi alayya saumun. Eta tetep hak ka Gusti Allah wajib ka kaula puasa. Jadi hartina manehana nadar puasa. Atanapi nadartu as-sauma. Kuring nadar puasa teh ngomong gitu dina keur sajero salat batal henteu. Henteu ya fala tabdulu bihi as-shalatu li'anna nadar tabarruzi munajatun lillah bi khilafi ghairihi walau qurbatan alal mutamaddan nadarna nadar anu tabarruz teh intina henteu aya pakuat pake jeung hayang kamaslahatan diri seperti misalna lamun kuring cager kuring rek sodaqo ya lamun kuring cager kuring nada rek sodaqo
lamun kuring kuring nadar anu itulah ya. Nah eta mah teu meunang sabab lain nadar tabarus anu teu ngabatalkeun mah nadar anu tabarus. Kumaha cara lamun teh aman dina jero salat nya tuluy urang dikeroan ku kolot urang rek ku indung rek ku bapa ngopi nya cek urang teh pulang Pak ya batal teu batal ngan peda ada dua hukum. Lamun dina salat sunat maka urang wenang magatkeunana ya. Bahkan dina salat sunat mah urang magatkeun tanpa aya sebab itu enggak jadi masalah, teu kategori haram. Tapi lamun magatkeun dina salat fardu tanpa aya sebab maka eta mah haram ya. Nah di dia orang bacakeun wal ijabatul walidaini haramun fil fardi. Ngajawab panggero dua kolot eta teh haram dina jero salat fardu. Nah li anna qat'ah muharamun karena sajenna magatkeun salat fardu hukumna haram. Dan jaizatun fil nafli wenang kitu nya ngajawab kolot dina nalika urang salat sunat. Terus summa insaqqa alaihi ma'adamuha fal aula al ijabatu wa tabtulu biha as-shalatu. Lamun ngarasa masako kakolot mah kusabab henteu ditemalan urang nya maka nu leuwih utama sok we jawab eta kolot ngan konsekuensina batal salatna hitungan henteu dihukuman haram tenan nya. Nanu ngeunah nama kieu mang redaksina teh sabab teh nya dina bajulina ieu aya bahasa kieu cenah wa taqidul masyi tab'an lil qalyubi al jawaza bi qawlihi insaqqa alaihi ma adamuha yaqtadi annahu illam yasqqa alaihi ma adamuha la tajuzu al ijabata wa laysa kada. Jadi nu dipaham ku urang tina tadi bahwa nya al-mahsyi nya tanah seorang ulama ieu. Anjeunna teh turut kana dawuh Imam Al-Qalyubi kana ngawenangkeun ngajawab kolot lamun ngarasa masyakoh si kolotna. Janten bakal ngarasa teungeunah kitu nya kana hate kolotna lamun kurang teu ditemalan. Nah berarti pamahamanana lamun teh masih kolotna teh henteu matak nyalieun HP nya henteu matak kaburatan ku teu dijawabna ku urang eta panggerona berarti teu meunang. Eta mafhum tina dawuhna Imam Al-Mahsyi sareng Imam Qalyubi. Tapi cenah walesa kada diklaim kitu. Terus kumaha? Nya li anna qad an-nabi jaizun walau bila sababin. Karena sanyana mutuskeun salat sunat itu boleh-boleh saja sok sanajan teu aya sebab. Usolli sunnata tarawih misalnya Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Orang nih salat teh sama gitu. Hanya mun sok sanajan teu aya sebab. Nah gitu dina salat sunat. Terus ayeuna dina salat fardu tadi jangan jawab teh jangan jawab kolot kumaha. Pamana as-sawabu ayyakula wal aula al ijabatu insaqu alaihi ma adamuha. Ya. Nu leuwih utamanya eta ngajawab ka kolot lamun masako kitu nya ka eta dua kolot itu lamun teh mah teu dijawab urang. Ya, kama fi ibarati romli wal weri. Nah janten inti nama meureunnan lamun dina salat sunat mah erek ngarasa masako rek henteu itu sok we jawab ka panggrong kolot teh urang keur salat sunat jang nya rek aya masako rek henteu buru-buru we teh malam naon mah ya. Nah tetapi lamun dina salat fardu mah lamun aya kamasakotan ka kolotna bakal ngarasa tugenah ku pedah kurang teu ditemalan
sok we temalah panggerokna kan konsekuensina batal ya salatna gitu. Nah jadi orang mah kedah terang gelanya bahwa nu dimaksud ku kalam teh teh ngaluarkeun ucapan kitu nya dua huruf sok sanajan teh dipaham atawa sahuruf nya anu mere paham. Sehingga lamun teh urang tos memahami bahwa nu disebut kalam nu matak ngabatalkeun kana salat secara sengaja itu adalah saban-saban perkara kaluar tina baham urang nya ngaluarkeun huruf sahuruf anu mere paham atawa dua huruf sok sanajan teu mere paham maka eta matak ngabatal. Ayeuna ngadehem nya oh sabaraha huruf oh berarti ngabatalkeun kana salat. Batu oho nya oho mah teh sabaraha huruf nah nya berarti batal nya salat. Naon deui ayeuna urang keur ngarasa nyeri sabaraha huruf berarti batal. Huai ya bersin haji nya sabaraha huruf tah. Nah jadi orang lamun tos mafhum tos paham bahwa nu disebut kalam teh nyaeta anutku walau biharfaini nya wa illam yufhama au harfin mufhimin eta heula. Jadi lain ngomong maksudnya ngomong kieu lain kitu wungkul nya komori ngomong kieu urang keur salat bismillahirrahmanirrahim Gus mah kumaha wae Gus ngomong kitu. Jadi orang kudu pameula bahwa nu disebut kalam teh ngucap dengan dua huruf sok sanajan jadi paham atawa sahuruf ya anu dipaham eta mata ngabatalkeun kana sok salat eta ge lamun ngahaja. Sabab tadi dia aya tinggal ya wa kadza law asyara al akhrasu bi syafataihi walau isyaratan mufhimatan lil fatoni au ghairi. Begitupun batal lamun teh jalma nu pireum mere isyarah kudua lambaina sok sanajan isyarah anu dipahamna teh pikeun jalma anu pinter tawa anu henteu pinter maksudna ngarti kana isyarah tawa henteu tetep tah batal ya. Wa tanah nuhu jeung ngadehem wadohiku jeung seuri tuh tanah nu seuri mata ngabatalkeun kana salat. Wal bukau jeung bukaan Agus mah buka-bukaan eta ceurik Agus buka cenah ceurik keur salat eta teh batal salatna ya sok sanajan ceurikna karena inget akhirat sok sanajan ceurikna inget dosa itu di akhirat teh komo deui meureun ceurikna peda inget ka bogoh direbut lalu batal eta keur salat. Nah gitu ya tuh walau min khobil akhirati wal aninu nya anin teh ngarinti rintihan ngarinti atanapi atau rintihan kesakitan aduh itu wanakhu minal pami nium tina baham aya apa atawa nium tina irung aya eta gedengan keur salat sok gitu-gitu lain kadet sok we wasuhalu batu ya oho walahatosu bersin haji Indo harobi syai'in dzalika harfani aw harfun mufhimun batalat biha sholatu lamun tembong tina tadi geus dicaritakeun tina tanah nuhna tina dohikna tina ngadehem seuri ceuri rintihan ahan
niu kemudian batuk bersin muncul 2 huruf atau sahuruf anu matak mere paham batal salat. Ya. Batal. Eta tema mutlak itu teh nya atuh ari urang keur kagolabah mah nya keur kalindi teu matak nanaon ngan ngalindih teh aya 2 mah nya ngalindih teh saking urang teu kuat dina sajerok salat kitu nya ngadorong batuk ngadorong bersin nya masalah ari kitu ngan teu meunang loba teuing ari masih keneh urang teu kasebutkeun kitu nya banget pisan darurat mah. Jadi memang si eta mah kitu nya wah 5 detik sakali teh oho we keur di luar salat gitu. Oho we si eta mah keur di luar salat. Tah eta mah sok sanajan loba batukna dina sajero salat gak jadi masalah. Tapi lamun teh mah ayeuna batukna kitu nya dina keur di luar salat mah henteu batuk ieu mah teh ngan dina sajero salat manehna ujug-ujug karasa nya ngadorong mah kitu ngadesek eta batuk nya sok kan ulah loba teh itulah sebenarnya dina ngapaham tina masalah ulama kali ini ya. Wa yu'addaru fi khususi tanah nuhi walau katsura li ta'di rukin qaulin ka Fatihati jeung diuduran ya dina khusus tanah tuh khusus tanah tuh berarti selain tanah rumah itu di uduran sok sanajan loba tah dina eta tanah tuh tina tanah nu teh nah li ta'di rukin qaulin karena sulit rukun ucapan seperti Fatihah pan ari Fatihah teh emang rukunnya rukun qauli anu di mana rukun qauli teh kudu kadenge ku urang. Nah sementara orang teu bisa kitu nya ngucapkeun kana eta huruf nu aya dina Al-Fatihah terkecuali orang kudu ngadehemkeun heula. Eta teu naon ya ngadehem teu naon tuh ngan diuduran teh sebatas supaya orang bisa maca kana eta Al-Fatihah ya. Tapi lamun teh mah urang ayeuna ngadehemkeunna teh supaya bisa tarik tah eta mah teu diuduran. Nah makana lamun teh mah urang keur salat subuh tawa maghrib tawa isya ka eta jahar nya ditarik kana bismillahirrahmanirrahim tuluy karasa di teh mah atuh naon we nya kudu didehemkeun urang bisa tarik teh cobalah di launan itu ulah langsung didehemkeun launan nya disirkeun bismillah. Tah lamun dilaunkeun masih kena bisa ngabaca entong pengadehem. Tah lamun geus dilaunkeun teu bisa keneh kitu nya aya halangan teh pokona mah akara jadinya didehemkeun itu ya. Ngan kade deui tah tina ngadehemkeun teh misal biji lah sesuatu ya nya tina ieuna teh biji reuhat biji naon we ulah diteleg memang teh piceun lamun diteleg batal ya sabab engke dina sebahagian ibarat mah sesuatu nu mata ngabatalkeun kana salat teh nyaeta perkara nu ngabatalkeun kana puasa. Nah sesuatu nu mata ngabatalkeun kana puasa teh nyaeta nya neuleug nu khomah reuhat teh anu aya dina hadohir komode urang mah dina letah mah diteleg geus didehepkeun begitu nya gejlik we kaluar teh teh tong diteleg urang teh lamun diteleg justru batal teh ku eta ku nelag reuhat ya piceun urang piceun ka mana nya lamun keur wasa saha meurang ka belah kenca lamun keur aya di belah kenca katuhu nya katuhu lamun kenca katuhu aya nya berarti hareupeun gampang urang moal sataman da imah panan atuh soe hawa geuleuh nya geus karasa kukeun atuh gitu kanu baju urang teh ya sirhat teh tah kitu mah yang kita lagi-lagi yang jalan awam dihambuhan Masya Allah ya. Jadi kieu orang awam lamun henteu nyaho bahwa ngomong itu ngaharamkeun eta teh ngabatalkeun kana salat tamah teh diuduran tapi
lamun manehna teu nyaho bahwa tanah nu ngadehen teh tangga batalkeun kana salat teh tanah teu matak batal salat teh dikeun jalma awam deui gitu ya. Nah sabab eta termasuk perkara anu sulit dikeun jalmi anu awam nyaho teh jalmi-jalmi nu ngahaji wungkul gitu nya. Nah mata kita ngahaji amang kukurin dibejakeun teh gitu supaya ulah ngeunah teh di amang gitu. Urang rek mah kan kitu mata dibejakeun. Gitu. Banyak di amang salat teh sak wae gitu ari urang mah urang teh salat teh kitu ulah ieu gitu. Kan ya mang dina kitab majmu aya bahasa kieu tina masalah tanah nya topik tulis ya. Dina majmu ieu pan topik geus si laki rek kabeli. Hargana soalnya 3 juta ya teh topik. Gitu. So tulis. Wa amadohiku wal bukau wal aninu wa ta'awuhu wa nafahu wa nawuha fa'in bana minhu harfani batolat sholatuhu wa illa pala wasawa'un baqiya lid dunya awi aw lil akhirati. Mananlah adapun ceri rintihan nya ngarintih kanyerian jeung niuk tina baham jeung irungga tadi jeung saumpamana. Nah patokanana lamun muncul 2 huruf maka batal salatna nya gitu. Maka batal salat. Nah ini kok masalah tanah. Wa amma tanah nuhu. So, wa amma tanah nuhu. Fahasilul manquli fihi salah satu aujuhin. As-sahihu alladhi qata'a bihi al-musannifu wal aktharuna in bana minhu harfani batolat sholatuhu wa illa pala wasani la tabtulu wa in bana minhu harfani qala ar-rafi'i wa haka hadza an-nasis syafi'i an-nasis syafi'i. Wa thalisu in kana pammuhu muttabiqan atanapi muttabaqan lam tabtul mutlaqan wa illa fa in bana harfani batolat wa illa fala wa bihadza qata'a al-mutawali kama fil majmu' juz 5 Sohifatun salapan 5 dalam kopi ya. Ayana dina kitab majmu' 27 jilid ya, nama kopi can boga gitu. Nah, sabab hargana mahal 3 juta.
juz 5 halaman 85 ya. Maknana adapun tanah nu ngadehem maka hasil dari apa yang telah ditukil itu ada 3 pendapat. Salah cenah 3 pendapat tina masalah tanah nu ngadehem. Nu paling soheh anu di mana ieu pendapat teh dipastikeun ku musannif saha musannif sarah nyaeta muhadzab teh sarah muhadzab ya Imam Asy-Syairani. Kemudian wakat taruna kebanyakan para ulama in bana minhu harfani batalat sholatuhu, lamun muncul 2 huruf tina tanah nuna maka batal salat, lamun teu nya teu. Kadua la tabtulu wa in bana minhu harfani teu batal tanah nu teh teu matak ngabatal tanah nu teh ya. Sok sanajan muncul 2 huruf saha nu ngadawuhna Imam Rafi'i. Berarti cek Imam Rafi'i mah teu ya kadehe mah teu batal. Sok sanajan muncul 2 huruf cenah. Teras teh ayeuna nomor katilu ingkana pamuhu mutabikon atanapi mutabakon, lamun bukti bahamna tertutup atau ditutup banyak henteu terbuka bab nanti tanah nuna teh ya maka teu matak ngabatalkeun eta tanah nu kana salat secara mutlak ya. Erek muncul 2 huruf erek henteu ya teu nu penting mah si bahamna ditutup terkecuali lamun terbuka. Nah maka sami we lamun pertela 2 huruf maka batal eta salatna lamun teu nya. Nah berarti man solusina jang urang kan beda itu masih kena asal Syafi'i kan utamad mah kan teu naon katanya urang teh da geus sami ulang daek ngilu ka Imam Rafi'i heug pokona mah teu batal lah tanah nu mah nya sok sanajan muncul 2 huruf ge gitu. Rek nyokot nu katilu nu penting mah bibirna we entong nepikeun ka muka bahamna ya. Mah eta mah sabaraha kali ge bae. Nya sabab mutlak teu. Kitu lah bisi urang bingungnya ngan kadewe ulah dipake ngadeheman awewe ke salat. Itu. Ya teh kan sabenerna mah ketika orang kerekayaan darurat-daruratnya ngan darurat teh pan aya step by step na kitu ngan tina masalah tanah mah geus lah urang tempati loba teuing berdebat kitu nya geus kan bae. Tangan tina masalah batuk mah selama urang teu darurat mah entong dibatukeun gitu batuk lamun ngadesak soranganna da geus kumaha deui itulah hukum kumaha deui gitu. Siga bersihnya di ngahaja-haja mah teu meunang awang ujug-ujug haji tah hayang bersih teh nya batal kan. Tapi ada ayeuna urang bersih nya geus kieu. Kumaha deui. Kumaha deui. Kayaknya gitu kan bisa mah ditahan gitu lah. Keluar. Gitu. Kapan dorongan desakan gitu. Nya eta lah darurat mah itu. Ari masih kene beset mah tahan gitu batuk kayak gitu we. Batuk mah tahan. Nya lamun sudah dorong ka urang sudah kuat. Tidak mau tengah naon. Ya. Tina ngomong tema eta marek aya kamaslahatan ngajang salat rek teu aya. Mana contoh maslahat jang salat seperti misal makmum ningali imam salah. Kuduna diuk dar nangtung cek makmum teh imam diuk teh ieu tahiyat awal itu eta maslahat panjang salat tetep batal. Ya. Imam teh kuduna nangtung dari ieu diuk keneh mam nangtung mam rakaat katiluan mam. Kan masalah tajam sholat tetap batal ya itu saksanajan aya kamaslahatan tah tadi teh ngomong anu 2 huruf tawa huruf anu mere paham eta teh lamun ngahaja tah lamun teu ngahaja mah nu penting ulah leuwih tina 6 kalimat kitu
lamun tengah hajat nya tah tengah hajat teh boh manehana nyaho nama nyaho bahwa ngomong teh batal ngabatalkeun kana salat kan manehana poho sugan teh aing lain ke salat akan aya gitu ya nggak pakai poho ubar kan luas kan gitu tah misalnya luas naon bisa wae atawa manehanana kubodo gitu lo orang ke nyaho mah gitu nya gitu nanti ngomong mah batal gitu. Ngomong teh batal kan maksudnya itu sugan teh ngomong tuh ngomong si orang we kitu mah bade ka mana mah kok ka pasar tah sugan teh kitu aya sugan teh nanti dua huruf mah teu batal tuh sugan teh kitu jadi teu apal teh kamadinya nah eta mah nah seperti harita panan pisahna duliadain teh Kanjeng Nabi dina sariwayat salat zuhur, na sariwayat salat asar. Nah terus Kanjeng Nabi kerek ge meunang 2 rakaat geus urug salam. Nah Sayyidina Umar Abu Bakar pokona mah sahabat-sahabat nu palintar mah teu wani we. Nya ngawartosan Kanjeng Nabi teu mempertanyakan teh teu wani menerima we pokona kumaha ge. Itu teu aya prasangkana naon teu aya celongkeung teh dulia teh ditukar. Ya Rasulullah, nya aku syirat di sholat tu amna saita ari salira ieu sholat teh dikosor atawa hilap salira teh eta Kanjeng Nabi mah langsung memerah gitu nya kuring henteu ngosor henteu poho gitu nanya euy Kanjeng Nabi nanyakeun tah ka Sayyidina Abu Bakar ka Sayyidina Umar bener cenah ieu nu diucapkeun ku duliadain teh bener Kanjeng Rasul tah geus kitu langsung Kanjeng Nabi nanti ngalanjutkan karena sholat balik dari ke tempat sholat hanya angtung deui tuluy nuluykeun karena sholat nah tapi diperkirakan mah ungkapan dulu ya kemudian dijawab ku Kanjeng Nabi nanyakeun deui ka Sayyidina Abu Bakar nggak jawab deui mah teh aja nah diperkirakan eta teh genep kali kalimat lamun poho Agus ke sholat Allahu Akbar oh nggak ada yang ngalamun, ayah mau nanya Gus karena on sholat karena sholat mah jika aing teh karena sholat salah lah ya kumaha surah poho mah lantung mana ya jadi mah teh poho bisa teh lain karena sholat ngalamun mereka tah nu penting mah ulah leuwih tina kali kalimat atau tadi bodoh teh model duriada ini sudah ada 20 mah teu batal. Salam ngalamun ditanya ku majikan pesan di mana eta di lalu. Wal amalul kasiru nomor kadua nu ngabatalkeun kana salat teh pagawean anu loba. Al mutawali anu tuluy-tuluy seperti mana seperti 3 kali lengkahan. Nya tah dina pagawean mah rek ngahaja rek poho tetep ngabatalkeun kana salat ya rek ngahaja rek poho tetep ngabatalkeun kana salat pagawean mah beda jeung tadi ucapan ngan anu ngabatalkeun teh mah 3 gerakan nya 3 pagawean anu berturut-turut itu tah urang kudu apal heula penjelasan berturut-turut sabab ieu teh mah benten-benten para ulama nya qauluhu al mutawali ay at-tatabu tuluy-tuluy urpan cek ada jadi dibalik teh karena ada kumaha ayeuna cenah adat ma bihaitsu la yu'addu al amalu tsani munqati'an anil awwali wa lasalisu munqati'an anil tsani sakira-kira teu diitung pagawean anu kadua megatkeun tina pagawean anu pertama itulah mutawali nya sakira-kira pagawean anu katilu kitu nya eta megatkeun tina pagawean anu kadua
set nah eta kan teu disebut munqati'an ieu ka hiji pagawean ka hiji kadua katilu nah nya pagawean anu kaduana eta teh teu magatkeun kana pagawean anu ka hiji pagawean anu katilu eta teu magatkeun kana pagawean anu kadu ari kitu mah set balik deui 10 detik balik deui ka dieu eta mah ari mah rek 100 kali ge teu matak ngabatalkeun nah sabab itu disebut tuluy. Nah jadi intinya kalau disebut tuluy itu kalau tamat kan ke bakal dibeja kayaknya kau anu saya. No disebut tuluy itu nyata pagawean anu kadua itu eta henteu magatkeun kana pagawean anu pertama. Pagawean anu katilu henteu magatkeun kana pagawean anu kadua. Eta lah disebut tuluy. Berarti lamun pagawean anu kadua magatkeun kana pagawean anu kahiji maka teu disebut tuluy. Ya. Wakila jekil maca nabi Allah yakuna bainal fi'laini ma yasa ngorokatan bi akhaffi mungkinin. No disebut tuluy teh nyaeta yen ulah bukti di antara dua pagawean aya waktu anu cukup kana sarokanakeun ya nah ieu cekil deui bi allayat ma'inna bainahuma yen henteu tumahnina di antara eta dua pagawean ngan nu tamat mah nyaeta anu pertama artinya sesuai yang urang mah nu tadi ya selama pagawean kadua eta disebut magatkeun tina pagawean kahiji maka tersebut tuluy ya tilu gerakan tema baik itu dengan satu anggota secara tuluy teh atau dengan beberapa anggota secara sekaligus seperti contoh gerak dua tangan jeung suku hanya mata singkabe dina takbiratul ihram dina rek ruku dina iktidal jangan sampai itunya urang ngagerakkeun dua leungeun jeung sirah babarengan aya gerak contoh dina takbiratul ihram nya Allah dikitukeun urangna jadi pan hari mimiti sholat teh mimiti orang nyebutkeun eta teh geus asup urang teh kana sholat atau misalnya dina nalika cekatna mah leungeun ngul Allahu akbar tah pas barna ieu kieu nya sirah jeung ieu bang nah eta sami kalabatkeun tilu gerakan dengan beberapa anggota dina ruku barengan itu sawer ya Allah begitu sirahna teh ya nah orang masing waspada si api sing hati-hati ya hari cek palukman teh geuning loba aturanna salat teh nya tapi cek tadi cenah teh jamaah mah loba dihampurana aing moal ngaji semua aya palukman aya ngaji palukman ya kumaha lamun pagaweana saeutik amal-amal qalilu pala tabdul as-salatu bihi nya atuh teu batal salat ku sabab pagawean anu saeutik pagawean anu saeutik temanya seperti ngagerakeun jari jemari nya jari jemari ngagerakeun ceuli kan tadi bisa nya digerukeun ceuli nah gituan ngagerakeun irung dibuka-buka nya itu ngagerakeun letah tapi di jero baha gerak-gerak atawa kanyut pacecep keur gaceng di kieu tek dikitu-kitu saya eling ka Allah ya geus teu mangge carang pandangan teh mah nya kanyut keur gaceng urang teu make salempar gasuk-gasuk ke kanan sarung teh lagi teh ngeunaan teh pan teh ya geus nya eta mah teu nya ucap kece panon mah dibieuan itulah disebut amalul qalil atau hanya tadi amal qalil teh ngalengkah dan saukur dua lengkah ya
Henteu teu batal. Nah begitupun termasuk ieu mah nya pagawean loba nyaeta ngaclong teh itu sok sanajan sakali jeung tawa ngaclong lompat berat. Nah itu termasuk pagawean anu loba sok sanajan sakali migawe. Nunggul anu banget itunya habok. Eta sok sanajan sakali tetap termasukna loba. Nah eta heula pangintenya anu mata kabatalkeun kana salat teh kerek dua nyaeta hiji ngomong